Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya, kita berjumpa lagi dengan saya Mang Sarip ya. Kita akan membuat lagi papatah yang konten kedua yang berjudulnya Kahirupan Cai. Hirup teh kudu jiga cai urang teh ngandung manfaat yang batur. Ayat 3 rupa kahirupan cai anu ku abi rek dijelaskeun ayeuna. Langsung saja papatahnya ya. Ngenteng hirup kana kahirupan cai. Aya 3 hal anu kudu jadi enteng tina kahirupan cai. Nu kahiji, cai mah salilana bakal ngocor ti girang ka hilir. Ngandung arti urang teh kudu DP handap asor. Tawadu cek bahasa agama nama. Cai oge salawasna bakal mere guna jeung manfaat kasaban wewengkon nu kacicingan atawa kaliwatan. Tegesna mah mere sumber kahirupan, sabab langkana bakal kapiluruh, ayana bakal mawa katenangan. Ngan awas masing waspada. Mun seng cai murka, gunung nu jadi pakuning bumi ge bisa rata ku cai murka mah. Nu kadua, cai salawasna bakal ngocor ka muara ngeusian walungan atawa wahangan nu saat. Ieu oge ngandung arti yen urang teh kudu bisa jadi insan-insan nu murah diri, pikeun salawasna nulungan kanu butuh, nalangan kanu susah. Mun boga elmu amalkeun pikeun minterkeun anu bodo. Mun boga harta kudu berehan ka jalma-jalma nu katalangsara. Intina kudu bisa silih simbeuhan ku kaasih, kanyaah jeung kaheman ka sasama. Ieu hal teh jadi bukti yen diri teh keur silih eusian ka kosongan dina kahirupan. Katilu, cai salawasna bakal ngocor ka muara. Ieu oge ngandung arti pienteungeun keur kahirupan urang. Hirup kudu jiga cai nu istiqomah. Istiqomah kanu nu dituju. Najan lalampahanana loba halangan harungan. Lila tur panjang lalampahanana. Tapi kalayan pinuh ku kadarian jeung kasabaran. Akhirna nepi ka muara nu ditujuna. Sanajan dina lalampahanana eta cai tepung jeung batu nu ngahalangan. Kudu mengkol heula ka walungan. Kudu ka wahangan, kasusukan, kana solokan jeung tempat-tempat anu sejena. Aya kalana sataun, aya kalana saminggu, aya kalana sapoe lalampahanana teh. Tetep manehna mah cai teh teu poho kanu jadi tujuanana, nyaeta muara. Tegasna mah manusia teh kudu boga tujuan dina kahirupan. Kudu boga visi jeung misi nu jelas. Kudu boga udagan hirup, bari kabehanana kudu sabar bari daria dina ngajalankeun prosesna. Sabar ngajalankeun kahirupan, nu jadi tujuan akhir, nu wajib mah proses, sedangkeun hasil mah bonus ti Nu Maha Kawasa. Cukup sekian ya dari saya. Kalau belum subscribe channel YouTube saya, tolong di-subscribe dulu. Kalau gak suka gak apa-apa. Insya Allah kalau ada waktu lagi kita akan membuat konten lagi yang ketiga kalau ada waktu lagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.